pesantren jadi ulama besar. Sok sanajan anjeun masantren puluhan tahun santri kitab numpuk tilu gudang aya di imah, lamun goreng akhlak kanu jadi guru maaf moal manfaat eta ilmu. Aya santri aturan tukang macul sawah guru baheula ngaji can pernah ngan nurut ka guru. Cek guruna urus we sawah ama, panguruskeun kebon ama, nyieun sasaungan di kebon jang tempat sare maneh nurut. 10 tahun cicing di eta pesantren. Begitu beres 10 tahun cek guru keluar manehna geura mukim balik ka imah. Ajarkeun masyarakat ibadah. Cek eta santri ngajarkeun kumaha ama abdi salila 10 tahun can pernah nyoret kitab-kitab acan. Aing ngoret mah bener. Ngalogat can pernah. Cek ajengan ridho ama ka maneh. Kebon ama sawah ama. Anu kadua nu diangkat ku Allah naon yarfa'ullahur rahmah minal qulub. Allah ngangkat nur dina hatena manusia di akhir zaman. Mana jelema nu diangkat dina hatena eta cahaya ku Allah diangkat eta jelema teas teu daek narima kana nasihat. Lamun dielingan lain nurut malah malik meurepan. Eta cirina jelema geus leungit cahaya dina hatena. Loba do kitu loba. Entong ka batur di lingkungan imah we urang heula sok mamatahna anak ayeuna anak daripada loba nurut loba meurepan budak ayeuna. Berarti geus mulai pareum tan nur cahaya dina hatena ta budak. Kumaha carana atuh asep gancang tulungan ta budak keur anteurkeun ka ulama ka kiai. Cenah caang deui hatena daek narima kana parentah indung jeung bapa. Dititah zamanena budak ngalawan. Komo di luarin imah loba masyarakat delingan ku kiai masing-masing kiai. Kalakah ngajak masing-masing. Bosen kiai lah nu dibahas dengan salat. Nu sok salat ge can puguh asup ka surga kiai. Ngabalik-balikeun. Ceuk kiai ceuk sia nu sok salat can puguh asup ka surga atuh komo nu tara tolol. Nyungsep ti heula. Ulah kitu. Tarimakeun eta hidayah ti Allah melalui lisan para ulama para kiai. Nasihat ieu mangalawan. Masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu, ceuk saha teu ngarugikeun batur. Maaf, datang mah bencana kabeh rugi. Eueuh gempa musyawarah eueuh. Nu nyieunna mah Allah nu ngagerakeunana Allah, tapi aya nu ngondang eta bencana. Kalakuan jelema nu geus sararombong ka Allah. Nu ngagerakeun tsunami Allah, namplokeun cai laut di tengah laut ka darat jadi tsunami Allah nu ngagerakeun. Can kadenge beja profesor di tengah laut nu nyieun tsunami gara-gara profesor di tengah laut ngogobok cai laut. Tsunami pae profesor na ti heula leg-leg teri. Nu ngabledageun gunung maaf can kadenge beja insinyur sugan gunung meletus gara-gara dikompa. Meletus paeh insinyur darewek monyet. Nu ngabledageun Allah, nu ngagerakeun kabeh Allah ngan aya nu ngondang saha perilaku jelema nu geus sararombong ka Gusti. Ketika datang bencana teguran ti Allah kabeh kabage atuh nya leres teh kabeh kabagean. Can pernah aya banjir musyawarah. Sugan cek banjir kan nempo imah kiai liwat. Teu bisa imah kiai ge leungit ka bawah banjir. Untung kiai na salamet naik tangkal kalapa. Make kolor ka kiai. Geus sampingna ka bawah banjir teh heula. Untung kolor pageuh. Coba lamun jeung kolorna ka bawah. Trek ka mana hibar perkutut. Hese dengan kurungna deh. Maaf datang meteguran kabeh kabagean geuning kabeh kabage. Laras teh dilengan ku kiai ngalawan padahal pangabutuh mangadadak lompatna ka kiai bener. Mun anu maot ka nu ngamandian nu nyolatan nu ngaduakeun nu ngagotong tolol merkosa ngagotong mayit salaki siak kiai itu tengah gotong amit-amit selajeng merkosa kiai namun kuat kiai tanagana menleles mandion ngaboehan kiai ngagotong ngageli kubur kiai
Giliran maca talqin eueuh kiayeuna ka kubur leuleus. Sanu tanggung jawab sia. Ulah merkosa ka kiai. Eueuh nu ngagaji kiai mah. Eueuh. Padahal pan dina lagu Indonesia ge nu ngabangun teh jiwa heula karak badannya betul. Nu ngabangun jiwa saha kiai tapi aneh teu diperhatikeun kesejahteraan kiai ku pemerintah. Sekali diperhatikeun intensif satahun sakali tiap lebaran. Bari teu nepi kabeh eta ge. Cenah 1.800.000 neupina 300.000. Sabareh di mana ragragna goblok. Ngahakanan duit kiai ka walak beuteung sia. Jujur sia di akhirat didenda namangke naik banding kiai. Ya Allah, baheula ke di dunia duit aing eueuh. Da ti ditu nama 1.800.000 nu nepingan ukur 300.000. Ari harita sa petugasna RT Mud. Lurahna saha? Lurahna teh aya pokona malah. Atuh kaberod-berod kabeh orang. Kunaon ada teu luhur ka hanap jadi ngerucut. Keur mah nu ngagaji duit sakitu-kituna satahun sakali teu unggal poe deui. Hayu disikap nu kitu oge. Atuh mungkin begang we kiai teh. Diperkosaan wae. Ya Allah ya Rabbana. Pandina belagu nasional Indonesia Raya, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk dua Indonesia Raya. Aing ngalaman jadi jelegen baheula. Pernah jadi kompan aing baheula. Bangunlah jiwanya, bangunlah badan. Berarti memeh ngabangun fisik teh jiwa heula, mental heula. Mantakna bobrokna Indonesia, hancurna ekonomi Indonesia lain gara-gara Krismon lain, tapi gara-gara lanceukna si Krismon. Saha si Krisman jeung si Kristal. Sa Krisman krisis iman, Kristal krisis mental. Indonesia teh beunghar, kuduna mah geus eueuh nu sangsara. Salila 74 tahun merdeka. Sok aik maraban rakyat Indonesia mahi ku emas timah tembaga. Tapi kunaon teu bisa. Loba nu mentalna kena krisis penyakit di luhurna, ngarampogan we duit Indonesia. Miliaran triliunan, bener teh? Kunaon yang dia mungkin loba ka nu korupsi eueuh nu kapok sabab hukumna lemah. Di Indonesia mah ad-dunya bid-duit. Wa ma fid duit sakit. Ad-dunya bid-duit gesit. Ad-dunya bil fulus. Wa ma bil fulus mampus. Ad-dunya bil fulus lulus. Di Cina koruptor benang paeh digantung. Di Indonesia koruptor benang digantung pengadilanana. Nepi ka teu putus-putus. Digantung diganggayong pengadilanana. Arab Saudi koruptor benang dipotong leungeunna. Indonesia koruptor benang dipotong masa tahananana. Kuduna 6 tahun jadi 2 tahun. Bil fulus. Lulus. Itulah Indonesia, termasuk orang. Da urang ge hirup kumaha doa, duit. Teu ina pikiran awewe mah keur ngaji ge duit. Jatuh sekali-kali na pikiran teh doa, ulah duit. Teu munafik asep da urang mah jelema biasa. Ya buktina urang butuh hirup butuh kudu doa. Duit wae keukeuh. Butuh kudu duit. Atuh heueuh duit butuh doa kitu atuh ngajawabna ih. Da kuring ge jelema biasa butuh. Mentak liar ka dieu ge jauh-jauh ti Cikampek daripada cicing di imah aing lieur sirah mikiran loba hulang hutang gara ke amprok nyeun fitnah ka aing nyaho ti mana aing loba hutang teh urang dieu mah kararitu ih eta bau ge karak nyebutkan aing loba hutang nyaho ti mana loba ulang-ulang mentak mending liar ka dieu sugan di dieu mah meunang
amal astagfirullahaladzim amplopan karena duit deui wae awewe amal kaing balik ngaji ti dia mah doa cuk ibu-ibu lah tong munafik si Asep da urang mah jelema biasa rumah tangga butuh duit bener teu boga duit mah leuleus lieur kana hulu kumaha gadenge harga nararae salah kitu boga duit biwir pamajikan milun naik tung keripit ahai urat bawang bibir nyungcung teu boga duit ka salaki ngajak perang mun salaki duitna carang ka salaki wung-wung wang-wang di dapur meuni trong teng terang budak jadi kabarerang mun salaki loba duit ka salaki cawat ciwit barigu tak ditakbirit ngabibita sayang berit dengarkan ibu-ibu jagalah suami jangan kau sakiti ridhonya suami ridhonya ilahi jagalah suami jangan kau sakiti marahnya suami murkanya ilahi mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing mending buka ku tangjeng samping langsungkeun mujur jeung pingping mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan ngorang geus melendung cek aja Aisyah salaki cekekeun jurig nu kitu mah insyaallah ibu-ibu dia mah saroleha tadi ngadenge ti Haji Hendar alhamdulillah Haji ibu-ibu di dia mah bala lagur ka salaki namun salaki keur loba duit mah cenah tadi doakeun sing saroleha amin ya Allah ya Rabbal SWDI nu kadua diangkat eta rahmat dur cahaya dina hate masing-masing jelema cirina eta jelema geus teu narima kana nasihat cirina eta jelema geus ngalawan kana nasihat berarti eta jelema geus leungit cahaya dina hatena anu katilu yarfa'ullahul haya'a minan nisa'i Allah bakal ngangkat di akhir zaman sifat era ti masing-masing awewe geus leungit ka era pan bukti ayeuna geuning aurat geus leumbrak di mana-mana laras teh kuring sok ngobrol jeung pun aki kapungkur bah ai baheula ca teh zaman abah lamun ningali ping-ping awewe gampang apa susah lamun ayeuna gampang kumaha gampangna teu kudu liar keluar di jero imah geus aya maksudna tah remote cekel pencet tuh hurungkeun TV heuh bener tong waka film iklan geus bararijil ta ping-ping awewe hayang ping-ping model kumaha nu herang nu geuneuk deui araraya atuh iklan gift merawat kecantikan kulit Anda di kapata atuh pan aing boga TV ho pero ka aing meuli TV teu disetel aneh komo geus hand body oh nu teu nyambung permen relaksa cenah anu permen relaksa kun anu tongtotkeun na TV bujal awewe pan aing jadi mikir emang ayeuna aya permen rasa bujal tuh nya ngaruksakna pinter ku iklan geus ruksak ditarurutan ku anak-anak urang pakaian sembarangan orat ka mana-mana geus leungit sifat era di masing-masing awewe atuh cek main nama rapih nepi ka nyekek eta tiung kada beuheung ai kahanap nyitak Danau Toba meuli kadeuleu ti tukang kadeuleu eta ban radial kenal pot racing na bijil ini yang najongeng ih amit-amit cek main pantes gaul gaul lain gaul gelo iya dengan busana-busana sekarang hijaber katanya gaul maaf yang islami dan menurut syar'i tidak memperlihatkan bentuk badan tidak memperlihatkan bentuk lekuk tubuh wanita ulah awas tah makanya sejarah ayana pasaran ayana keranda ayana kurung batang pan di zaman Siti Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngobrol sareng Siti Asma binti Umaysh saur Siti Fatimah Asma
Hari itu belah kaler aya nu digotong naon, aya nu maot Fatimah. Terus mayitna hari itu tuh dipanggul mayitna. Eta mending ngabentuk kitu badanna tubuhna, nyapan dibeungkeut di kain kafanan diboeh. Terus dibeungkeut, digotong, dipanggul. Emang setiap nu maot eta Asma kitu digotong ka makam, atuh digotong. Dibeungkeut kitu dibungkus, nya dibungkus. Isin kaula Asma, cek Fatimah, isin kunaon? Isin ku Gusti Allah. Maksana isin kunaon Fatimah? Lamun kaula maot ge meureunnan dibungkus di kain kafanan, diboehan, terus dibeungkeut, terus dipanggul dibawa ka makam, meureunnan bentuk lekuk tubuh kaula katingali kudu sanes kudu ngagarotong, atuh jelas pasti katingali bentuk lekuk tubuh. Asma kaula rek wasiat di mana kaula maot pangwartoskeun nyieun peti jang nutupan badan kaula. Jangan gotong kaula. Tidinya sejarah aya pasaran. Siti Fatimah alim katingali bentuk lekuk tubuh. Isin ku Gusti Allah. Jadi Fatimah tuh merasa malu waktu hidup, ketika nanti kalau mati malu dengan Allah. Kalau di dunianya lekuk tubuhnya kelihatan. Pada orang mah lain, jilbabna nyekek kana pelepis nyetak. Atuh keneh-keneh tati. Atuh ditutup beheung mah, sedangkan anu nimbulkeun ngarangsang lalaki lain gara-gara lalaki nempo beheung awewe lain. Banyak sidang pemerkosaan kagali ku pengadilan. Naon sababna maneh merkosa eta awewe? Jawab. Gara-gara nempo beheungna, teu aya. Ternyata kenapa yang membuat Anda merkosa wanita? Karena melihat lekuk pantat, lekuk depan tubuhnya. Eta hati-hati dengekeun titin si rapi mun bisa make karunggon nih sia. Ya Allah ya Rabbana. Selengit sifat era nu terakhir, yarfa'ullahul adla minal hukami. Allah ngangkat sifat adil di masing-masing penegak hukum. Ya timbullah masalah Indonesia acak-acakan, sabab hukum geus acak-acakan. Leres tadi teh terjadi adunya biduit bama biduit sakit adunya biduit gesit gitu nama. Ya Allah mudah-mudahan sing berkah di Indonesia, sing dijauhkeun tina balahi, atuh nu ngaranna ye corona mudah-mudahan sing buru-buru mantong di kawuhan kan itulah. Pusing teh ngabribedkeun ka sarerease teh teh. Jumaah jadi dieuweuhkeun pan bahala rame teh si corona bijil teh. Leuwih-leuwih si eta mah datangna teh. Ustad ge kababawa nganggur aing 4 bulan. Atuh kabeh panitia ngabatalkeun ho. Da teu diijinan gara-gara si corona eta teh. Kunaon make lila di Indonesia pan aya nini ngaduakeun. Ngaduakeun corona pan nini ih mun panggih cekek wae nini eta. Nini menang bantuan sosial. RT datang, Assalamualaikum mak. Waalaikumsalam. Jang RT aya naon? Iya mak, bantuan sosial ti corona tah aya sembako komplit. Aloh ku bager-bager teuing eta si corona. Bejakeun RT mun panggih de doakeun ku umat si corona sing panjang umur. Mantak eueuh leungit aku ini didoakan samaruk si corona teh jelema meureunnan nu mere bansos pisebeleun teh mantak ulah eureun isuk 3 kali sore 3 kali maca naon bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Isuk 3 kali sore 3 kali supaya dijaga diraksa dijauhkeun tina wabah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Oh muludanana encan ieu teh. Maaf. Geus jam 1. Jam-jam aing atuh ngaco ge teu naon ih. Amit urang dieu mah meuni peka atuh jam aing ieu ngacorek henteu kumaha aing ho. Dipindahkeun ka jam 3 ge kumaha aing atuh. Urang dieu mah ih ampun.
lamun eta nu opat geus leungit di dunia cenah Asep naon nu terjadi maka merajalela kehancuran di setiap sudut dunia ieu. Ayeuna tong aneh meureunna eta nu opat cerita di geus diangkatan laleungitan yakin terjadi musibah bencana di mana ternyata leres doharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Terjadi kerusakan di daratan, di lautan, musibah bencana di mana-mana gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Geus leungit hatena tina nur rahmat cahaya dielingan ngalawan pan kalakuan jelema-jelema keneh nu ngondang eta. Sifat adil geus leungit kalakuan jelema-jelema keneh nu ngondang datangna musibah. Sifat erana awewe geus leungit kalakuan jelema-jelema keneh geus nangtangan ka Allah. Bakal lamun dikait-kaitkeun ieu maaf Ibu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawariskeun para ulama jeung para wali-walina ka dunia ieu jadi pamageh. Lamun ek ditafakuran tahun 2020 kamari anu wafat pewaris Rasulullah kurang lebih 100 nu wafat. Ulama-ulama ahlus sunnah wal jamaah, ulama-ulama sepuh termasuk dzurriyyah Nabi, para habaib 2020 ieu kurang lebih 100 ulama nu wafat dina taun ieu. Ya Allah, rek aya naon atuh ieu? Sedeungeun eta teh paku dunya jeung geus aya paku nu lempeng nang ditakolan wae. Paku nu lurusna ditakolan wae. Anu bengkok mah teu dipukul. Bener teu? Karti teh ieu teh. Sok ayo palu eta paku anu ditakolan terus nu lurus apa nu bengkok? Nu lurus. Nu lurus mah moal eureun-eureun dihantem mah ditakol terus. Nu bengkok mah diantepnya. Bener teu? Padahal eta nu lurus bakal jadi pamageh. Kejadian tuh di Indonesia. Oh bener gitu. Pantak nu lempeng nu ditakolan, nu bengkok diarantepkeun we. Pan jagong ge gitu deui. Jagong di kebon maaf nu dipanen teh heula nu bagus bener. Anu petot dipanen teu diantep di kebon. Dipanenna sekaligus engke, dibabad diarit, bahkan dibeulem di kebon jagong. Bener. Nu lurus anu istiqomah geus mulai dipanggilan ku Allah sadayana. Anu araya keneh ditakolan hantem-hanteman. Aduh, tinggal lu bara rengkokna urang paku naon Ustad? Paku reng bari tina naon urang mah deui kalek ditakol geus milih urang. Masyaallah. Kana milih-milih anu penting anu nancep lah. Laras teh ulah mantak ngeureunnan kana jihad urang, kana perjuangan urang di lemur urang, sok kembangkeun majelis taklim terus-terusan. Ondang barokah nanti Allah ku pengajian-pengajian insya Allah. Jadi Rasulullah wafat teu ngawariskeun harta jeung jabatan, tapi Rasulullah wafat ngawariskeun ulama Allah. Sementara anu istiqomah na ena ulama geus diangkatan ku Allah. Tinggal nu para retotna. Tapi aya keneh sih ahli thariqah masih keneh araraya. Allah moal waka ngancurkeun Indonesia sekaligus lamun di Indonesia masih keneh aya ulama-ulama ahli thariqah, ahli zikir masih keneh araraya. Alhamdulillah di Jawa ya keneh, di Banten araya keneh nu istiqomah alhamdulillah. Makana lamun geus aya jalma ulama-ulama istiqomah dina zikir na thariqah, maaf dina ibadah, Allah gampangeun ngaleungitkeun Indonesia sekaligus. Ningali peta denah lautan jeung daratan masih kena luas lautan, lamun ditaikeun cai laut leungit pulau di Indonesia kabeh bisa terjadi. Ngan ku Allah tadi sakaliguskeun masih kena ulama-ulama soleh, masih kena santri-santri istiqomah di pasantren. Lamun geus aya santri di pasantren teh aya ulama istiqomah, geus aya deui bapak-bapak nu itikaf di masjid di maghrib ka isya, geus aya ibu-ibu nu diuk di kamar di maghrib ka isya dina sajadah bari muka Quran maca tadarus Al-Qur'an, teuing rarasaan leungit Indonesia sekaligus bisa terjadi. Aya keneh nu wiridan alhamdulillah, aya keneh nu ngaji kitab Safinah, aya keneh nu ngaji kitab Jurumiyah, aya keneh nu maca Nadhum Alfiyah Imritiyah Kulunadmul maksud masih keneh di bararaca. Oh masih keneh zikir di tu ulama thariqah alhamdulillah. Jadi eta bentengna si orang Indonesia teh. Tak kudu nganuhunkeun aya pewaris Rasulullah teh.
Lamun di hiji lemur aya pasantren cenah pek loba santri da eta lemur, maka eta bisa ngajamin ngifaratan kana dosa-dosa fardu kifayah orang lemur eta ku ayana santri da eta lemur. Alhamdulillah. Makana santri baheula mah pan pada ngarau tatangga pasantren imah-imah teh pada ngarau ka santri teh jang geus masak can dikobong tah can mah geus dahar di imah di dieu. Jadi panto dapur tatangga pasantren teh terbuka baheula mah jang santri akhirnya mah lain sih nu izin ka santri teh ulah bisa nepa budukna si goblok pelecehan eta euy. Heh santri dengekeun calon nyengir mikir santri buktikan santri bahwa kita mampu amin. Nah teu eureun baheula di pasantren budug mah budug aing ditolak we ku santriat aing baheula. Korban penolakan baheula. Wah pokona mah loba santriat nu teu daekeun ka Syekh Bubarok baheula. Nyeri hate aing baheula ditolakan ku awewe. Tapi rarasana ayeuna mah haranya kali tanu nolak aing baheula. Geus nonton aing dina YouTube laku aing geunya. Pasti menyesal mereka pernah menolak aku. Yes. Datang santri buktikan santri mun ditolak anu ka awewe ulah putus asa santri pasti eta bakal udag-udag sia ku awewe sebab sia boga hutang. Ulah maka amin sia naon teh amin wae. Atuh da santri anu mah kalamu bar mubtada ngaji cantimu geus neangan randa riweuh santri ayeuna. Baheula mah pan santri masyaallah da HP baheula mah geus sorogan geus balagan balik ka kobong mutolaah deui ngalogat teh santri anu mah lain game jeung game online hayo. Aduh geus ribet racuna loba teuing aya mah. Tapi tetap lamun anjeun istiqomah di pasantren pasti hasil. Nu penting jaga hidmah kalau jadi guru eta bae. Kuncina eta hayang mangpaat ilmu kalau di pasantren hidmah kalau jadi guru. Naon sabab santri baheula kalau di pasantren jara di ulama besar, jara di kiai masyhur. Naon sababna? Sabab ngahidmah ka guru, hormat ka guru, nurut ka guru. Tak kaluar di pasantren jara di ulama besar. Sok sanajan anjeun masantren puluhan tahun santri kitab numpuk tilu gudang aya di imah, lamun goreng akhlak kana jadi guru, maaf moal manfaat eta ilmu. Aya santri aturan tukang macul sawah guru baheula ngaji can pernah ngan nurut ka guru. Cek guruna urus we sawah ama, panguruskeun kebon ama, nyieun sasaungan di kebon jang tempat sare maneh nurut. 10 tahun cicing di eta pasantren. Begitu beres 10 tahun cek guru kaluar maneh ayeuna geura mukim balik ka imah. Ajarkeun masyarakat ibadah. Cek eta santri ngajarkeun kumaha ama abdi salila 10 tahun can pernah nyoret kitab-kitab acan. Aing ngoret mah bener ngalogat can pernah cek ajengan ridho ama kamaneh kebon ama sawah ama rapi hasil namu cekil tiap panen gara-gara maneh nu ngurus ridho ama kamaneh balik nurut ka guru. 5 tahun yang akan datang menjadi ulama besar. Saha eta? Syekh Diyauddin muridna Syekh Nuruddin Zanki. Syekh Nuruddin Zanki teh ulama besar di Damsyik. Baheula Damsyik aya nama Syria. Gaduh murid namana Syekh Diyauddin di mana di Damaskus. Barang datang ka pasantren cek Syekh Nuruddin Zanki maneh mah tong ngaji bae panguruskeun kebon amawe kebon korma. Salila 10 tahun ngurus kebon we di dinya. Nepi ka setiap panen tahunan penghasilanana di ka pasantren kan sebagian disodakohkeun da dipiwarang ku Syekh Nuruddin Zanki. Engge 10 tahun cek Syekh Nuruddin Zanki jang balik wae na majung ka lemur. Geura ngajarkeun ibadah di ditu di lemur maneh baru tuheun masyarakat. Cek Syekh Diyauddin ngajarkeun ibadah naon? Abi mah salila 10 tahun lain ngaji di dia ngurus kebon. Geus nurut ka ditu, nurut balik. Pendak-pendak deui ku Allah dipertemukeun di Damaskus aya nu ngayakeun bahsul masail. Para ulama didatangkeun sadayana termasuk ulem Syekh Nuruddin Zanki di Damsyik sebagai moderatorna. Syekh Nuruddin Zanki tos sepuh berangkat. Begitu datang ke Damaskus dugi ka eta gedung pertemuan terlambat. Tos dimulai acara bahsul masail. Syekh Nuruddin Zanki eueuh nu nyahueun datang ka dinya. Calik we dipipireun gedung bari ngupingkeun eta nu perdebatan masalah agama. Cek Syekh Nuruddin Zanki atuh tong ngondang kula jauh-jauh
geuning di dieu aya ulama eta jelas bener hujahanana bener penjelasan penerangan anak kitab anu soheh kabeh ternyata geuning aya ulama besar di dieu. Tapi kalau hore eta acara bubar weh para ulama kalaluar tinggal panitia anu ngulem eta Syekh Nuruddin Janki jeung eta ulama sebagai moderator pengganti Syekh Nuruddin. Barang keluar eta si panitia ningali ka pipir aya aki-aki nuju calik. Assalamualaikum Mbah. Di mana Abah? Iya kaula Syekh Nuruddin Janki. Masyaallah Syekh, kunaon teu kalebet. Tiirah sumping. Nya tita tadi kan kaula ngupingkeun di dieu. Atuh teu kudu ngondang kaula jauh-jauh geuning di dieu aya ulama eta. Bener penjelasanana soheh kabeh. Di mana eta ulama nu ngajelaskeun teh urang dieu Syekh alhamdulillah da ngagentosan Syekh teh sumping kaulah hayang panggih itu nuju ngabereskeun kitab di Lebet. Syekh Nuruddin Janki asup ka gedung eta aya ulama keur mereskeun kitab. Assalamualaikum eta si ulama ngalieuk nyamperkeun punten saha ieu kasepuhan kaula tidak msik saha ke Nuruddin Janki digabruk Syekh Nuruddin Janki sampai anak-anak. Iya saya ulama naon ieu teh naon? Ieu kunaon anjeun ngarontok kaula? Ama ieu abdi dia Uddin ama anu baheula ngurus kebon korma ama geuning abdi diangkat jadi ulama di dieu. Nangis Syekh Nuruddin Janki jang. Tadi nu ngajelaskeun hukum-hukum tadi saha? Abdi ama diijabah doa ama. Cek ama ge balik maneh bisa. Subhanallah. Menang ridho guru. Eta nu hese teh menang ridho na guru. Tak santi baheula kunaon balik di pesantren jara di ulama besar. Sabab ta'dim ka guru, hidmah ka guru. Ajengan baheula sawahna lega teh nyaho naon nu ngurus santri baheula macul. Ajengan baheula kebonna lega teh nyaho melakna naon rek muludan di pesantren cau ararasak. Cik ajengan ti mana ieu cau jang pangere saha sanes pamasian ama ti kebon ama dipelakan ku abdi kaanggo ku muludan nuhun jang sing mangfaat maneh euy bunga ajengan baheula kulahna loba teh nyahoan aya lauk beak wae aya geus serona aya di kobong mah lolor kira ada curiga ya mantan-mantan sero di dia ya bu aya panglima sero di dia. Tapi ridho we eta guru ridona kunaon sabab kabeli hate setiap guru merlukeun santri teu hese baheula mah sabab loba santri nawarkeun diri ka guru hayang dititah guru keur nongkrong painun bumina pura-pura ngaliwat ti kajauhan hayang katingali digero ku guru jang ka dieu muhun ama henteu keur ariweuh henteu ama pang ningalikeun di dapur basa kumahaneun pangumahankeun nya pangrapihkeun muhun ama hayang dititah santri baheula mah kitu beda jeung santri ayeuna nempo guru bijil keluar aya akang kalah labur goblok santri anu nyelap kana bedug nu asupana kokol nepi karenge urat beheung guru gegerewekan aya santri eueuh di dinya mun hese neangan titaheun awas ya santri lamun kitu hese manfaatna teh ilmu abdikeun diri urang di pasantren ka guru insyaallah balik di pesantren menang ridho guru manfaat eta ilmu amin ya Allah ya Rabbal mudah-mudahan ya manfaat